Bewok. Naon komandan? Aya tugas ti Pak RT. Kita nagihan eta karcis keamanan. Ayo. Kira-kira bogaeun moal eta? Nya kasih meureunnan ari laku we meureun bogaeun. Oh, syukur-syukur itu laku. Putar-putar aya komandan teh. Burawil. Ayo urang riksakeun ka ditu. Teu nyahoeun aparat. Bewok. Teu nyangka. Geuning rame. Oh, di kampung urang teh nya hebat ayeuna mah. Global awewe. Komandan mah teu kaop nempo awewe teh nya oh. Heuh, pan akalana teh nya. Mata kalanya. Oh, bisa wae dong bewok. Ah, buru eta Eta lagi yang tukang ayam. Eta we ka tukang ayam heula nya. Sekalian tadi bere daang komandan lapar. Oh, 2 poe geus daang. Komandan lapar. Komandannya ame mere Tanya na, mau ke bewoknya? Tah komandan. Heeh, ayo urang tanya. Ayo urang tadi tanya heula. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, kumaha Mas? Ieu icarana rame teu? Nggak bisa bahasa Sunda sih, ah. Geuning bewok. Si Mas teh gitu bisaeun bahasa Sunda. Kumaha? Aku bahasa internasional sok. Oh, bahasa nasional. Mas kesini kumaha teh aing bingung bahasa Indonesia. Pabeulit, ya? Pabeulit. Tagegok atuh ku bewok mah. Ku simkuringnya. Heuh. Tanyana bahasa Indonesia, ulah bahasa Sunda. Nih Mas, Ya, saya entuh disuruh nyokotan karcis lah gitu ku si RT uang keamanan. Oh, uang keamanan. Ada. Buat Pak RT. Udah ada? Udah ada. Oh, udah ada. Ya kalau boleh sekarang ya diambil sekarang kalau boleh. Kalau boleh. Ya, ya. Kalau ada gitu ya. Ada ya 5 porsi aja. Ya 5 porsi bisa. Komandan belum makan. Ya, udah ya. Ya makasih ya. Sama. Ya yuk. Sama-sama. Ya, hatur nuhun Mas. Sama-sama, sama. Mangga. Mangga. Dan Komandan. Hei, iya daging. Ayo eta, ayo mana eta? Pan bagian ka dieu hayu. Lauk urang motor ka jero. Hah? Oh, dibuka heula nya heueuh. Hilap, kotor. Jagalah kebersihannya dan jagalah janda. Mana janda wae si komandan. Heeh, ayo, ayo. Punten. Mangga, mangga. Waalaikumsalam. Tuh aya nin nu gaduna. Tagihna ku sim kuring wae Komandan sok bewok we, mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ieu teh di piwarang heueuh di piwarang ku Pak RT ieu teh di piwarang nagih kancris. Karcis. Oh, karcis. Karcis. Oh, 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 karcis. Muhun, muhun, muhun. Aya, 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 aya. Kedap, kedapnya. Oh nya kitu aya mah. Kumaha eta? Bade barana kumaha bewok? Eta sugan komandan kumaha tadi? Tek balanya. Lah sok kumaha bewok we. Ayo lah. Aya ieu ilmu karanyang. Ini bade ieu lah cenah. Muhun, mangga, mangga. Bade Mangga. ngariksakeun heula kalbet. Sugan we aya. Nu bewok mending loba. Naon ieu rasa naon? Oh, rasa naon? Euy, teu nyaho. Mana? Aduh, ieu aya tah. Permen Kiss. Balanya nu kitu ya? Hah? Balanya oh hargana geuning 20.000 bewok. Udah heula ya. Oke, disampur. Wah, balanya naon? Komandan deh. Balanya naon atuh bewok bingung ieu komandan. Ah, ieu ada nya. Nah, murah eta mah heueuh. 3.500 sabaraha eta teh? Oh, 2.500. Hah? Heuh, sampur ya. Lah, ini komandan. Kumaha itu? Boga duit itu itu. Ayo, si pajakeun. Ayo. Mau jadi komandan teu boga duit. Boga duit. Boro-boro komandan teu gaduh acis. Eta di bawah. Oh, komandan ngerakeun wae. Bohong teuing bewok. Aing cik atuh boga duit mah make kudu hayang kelantang kulinting heula. Nya, ayeuna mah meureunan sakitu bade nyungkeun eta we. Karcis. Nya. Langsung digantung. Muhun. Nya, hatur nuhun. Ya, sami-sami. Hatur nuhun. Sami, Pak. Panglaris, panglaris. Loh, saudara sadayana oge tinggal Naon nu aya tinggal karaoke tungkul. Nu balanya heula ya Ece ya. Duh. Daripada teu beaknya. Balanya heula ah. Mana atasna oge dinya. Mending ngeunah aja gorengan Ece, bisaan nyeuna. Muji we keserangan Ece. Balanya heula ah. Ya kusaha yang ada gua nanya. Sieun ku ucing. Duh, masanya nih HP nanya. Tutupan gitu. Tutupan lah. Ku kertas. Kurang cuma aduh, aduh. Itu kan segala rupa. Tah. Ya hiji deui. Tah. Moal meureunnan moal kucing ah. Balanya heula ayeuna mah ah. Nah, jalannya ya. Ya. Leuteung ieu mapahnya lira mah. Ah caket ieu kedap deui, kedap deui ieu. Nyampe. Kira-kira yuk. Ka mana, Cok? Arek balanja. Hah? Balanja, Ece bade balanja. Oh, saha nu hajatna? Sanes hajat atuh Pak RT, bade balanja Ece teh gorengan entos sarareep. Oh, kaonangan. Hayu atuh bareng mah kaonangan mah daripada leumpang mah dijajabkeun ku Pak RT. Lain kaonangan bade balanja Ece teh. Oh, rek balanja. Oh, sakalian hayu dah diantur. Ayo tuh. Sakalian ya ge Pak RT ge arek ngontrol barudak. Ayo tuh Pak RT ngiring di Ya, sok, dieu. ayo lah. Duh, di mana? Di ah, aduh hese di dieu ah. Tah, Aduh, enak di dieu mah Pak RT. Pak RT tiasa tuh. biasa kita. Iya, tenang. Nah, itu maksudnya. Ya, Pak RT. Ayo, maju. Dia tukang es, Pak RT. Ah, Jika tukang es. oh, hebat laksana kudu. Pak RT power. Iya. Alhamdulillah. Ah, sok we. Da Pak RT mah rek nanya heula itu tuh nu dagang gitu tah. Oke, Pak RT bade balanja lah nya. Ya, Heeh, kayaknya. Oh. Pasti ya. Naon komandan? Eta karcis beres mah nya keamanan tadi. Oh, oh. Sorangan rek meuleuh heula heula euy. Arek ka mana? Aya kaperluan heula eta. Kumaha kumaha ieu mah. Arek ka imah saha? Kudu ka imah warga ti ek naon? Komandan teh datang ka itu gitu. Lain arek ieu nya. Lain bener aya kaperluan heula sakedeung we. Ke komandan ka dieu nyamper. Weh gaya tuh dah Heuh nya, daripada heueuh dah nyamplang dah meureunna nya. Udah kumaha tuh. Heuh nya. Ieu pang naon ieu. Ada anu ngareunah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ih, jalan naon eta, Jang? Jalan martabak mini, Pak. Oh, Pahinum, asukan teh martabak. Ah, moal atuh ah di Pahinum mah ah. Aduh, iya Mas. Mang Ajang ah, Pak RT martabak. Moal ah di Pahinum mah. Buah edan RT teh. Ini dagang naon di? Mas, dagang naon, Mas? Dan ayam bakar, ayam goreng, Pak. Udah mau tutup ini. Oh, bajigur. Iya, Pak. Katanya belum hayam, Mas. Ah, si Mas mah waduh atuh. Oh, kunaon belum hayam dari bajigur. Ah, camplang ah. Eh, geuninganan aya ceuni mah. Hansip. Bade ka mana ceuni mah? Bade balanja cite. Bade balanja, balanja naon ceuni mah teh? Biasa we Pansip yang keperluan dagang pan ayeuna mah eueuh teh dagang. Oh, jang dagang. Dagang naon ceuni mah? Mang Pansip teu terang, pan ayeuna teh eueuh dagang gorengan. Terang, abi mah nembe ngadangu ayeuna nya eta. Ih, pancit mah kemana wae? Pan abi ka mah ditu jadi tutup dagangan naon gitu. Yang pertama. Eta mah anceun belanja ayo. Teh abi ngajagaan ieu pan kendaraan beli aya onam kumaha onan. Balik, heeh. Pokokna mah demi ceuni mah. Kanan. Asa ada garila ieu. Ih, asa jadi gareuleuh ieu teh ka Ceni mah teh. Wih. Meni kasep. Jadi garila. Astaga. Ayo balanya teh balanya naon gitu teh. Balanya, balanya. Iya, penting atuh. Ih, mah. Cok pilihan. Pilihan tah. Ieu nya. Lain. Itu. Lain. Itu. Oh, tak atuh nuduhkeun ka dinya. Wajib we eta mah. Wah, ini mana dia tuh pansip? Ih, oh, sanu arek balanya na teh. Astagfirullahaladzim. Pansip kumaha? Kumaha yang lieur. Sok mana deui? Ieu. Sebenarnya ieu Arek dagang naon Ceni mah teh? Dagang gorengan. Nya gorengan meuli nu kieu. Pan ieu mah ajang Ceni mah, ieu mah ajang dahareun. Itu jadi ah. Tah, eta. Tah, lain eta lain. Tah, ieu. Tah, mana keur gorengan mah nu kieu, balanya mah nu kieu, keur dagang gorengan mah lain nu kieu. Ai ieu mah roti atuh pancit. Salah ini salah atuh. Nya gorengan nu kitu. Nah, deui. Beli beli. Tah, tah ieu minyak, minyak. Eh, iya minyak lain minyak ieu. Heeh, minyak. Heeh, minyak, minyak. Moal. Moal kudu aya keneh minyak mah. Tah ieu we. Ieu teh hiji. Mani teu? Oh, mani sok ah. Syukur ada pula. Eh, astaga. Ieu, tuh nya. Ieu. Ieu saha? Teu dijual. Entos entos. Jadi teu. Saya di teu pancit. Sudah eta butuh deui butuh naon. Entos ah. Musingkeun Ceni mah ge ah. Ku sorangan we ah. Ih, dasar anjing teh belagu. Ah, lu ngana tuh aja. Ih, lu. Sok atuh eta teh ieu meureunnan teh ieu pertanyaan ieu sih nya. Tah. Tah, ya. Hiji nya tah. Nya. Dua. Tilu tah meureunnan nya. Nya. Tos meureunnan nya. Nya. Sareng ieu. Nya sabarahaeun? Oh, ieu teh meureun sareng ieu teh sareng 80 ribuan. 80 ribuan nya. Tang. Muhun, muhun 80 ribu. Sok ayeuna mah ku akang seratkeun di dieu tah. Oh, muhunnya. Nya sok seratkeun. Nah. Nya. Nah, tos. Tos, ya. Namian atuh Ceni mah. Ceni mah. Nya. Ceni mah. Nya. Oh, nya Kang nya. Nya, tuh. Duh. Berat nih kan. Cuk, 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 cuk. Eta atuh artosna mana sareng keranjangan tong dicanak atuh ieu teh kumaha keranjangan dicanak ieu atuh. Tuh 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 nya, ieu emang nya. Ulah dicanak keranjangan. Artosna mana, cuk? Itu dituliskeun dina buku ah sok tara ngarti nya si akang mah ah. Mungkin, mungkin. Oh, ah, balagu. Ih. Lamun teu perlu semen mah teh ugah da. Kan perlu rek beli semen we. Assalamualaikum. Tarik. Assalamualaikum. Tarik, tarik ngomongna, pantona tarik. Ah, itu kemana? Assalamualaikum. Tarik. Pak RT kunaon? Pak RT. Pak RT. Kunaon di dinya? Ting. Jenny mah. Iya rek mesen semen. Mesen semen ka dieu. Mah aya semen di dieu mah eta keur naon di dinya keketrok itu. Is lain kue, semen. Keur naon kieuan ieu. Ieu teh pan pato. Ha, ieu pantona Pak RT. Oh, itu geuning loba paku nya. Oh, salah asup bilangnya. Eta geus beres ieu na, belanjana atos lu. Heuh nya, geuning. Seueur belanjana nya. Soal ku Pak RT pangnyanakeun da berat Pak RT. Oh iya seueur belanjana ieu. Seueur pangnyanakeun ku Pak RT da berat. Oh, pergorengan ya. Ulah da Pak RT aku mah ngomong teh. Aing mah ieu pangnyanakeun ku Pak RT. Coba yo aya kangkung, kentang. Huh, geuning. Sagala rupa we ini mah. Ieu. Dieu nya Pak RT nya. Aku teu minta ngomong RT mana tuh? Sok we dinya kumaha? Tuh. Ayo teh ka mana deui? Nek uy. Nek uy, Pak RT. Hah? Nek uy. Aing mah jangan muan palanya nya. Teh yuk, anu katinggalan ayo. Aing mah nyapekeun. Oh, nasib, nasib. Semoga dipipah. Kawe di Pak RT, singkeun hungkul. Bedakeun nau dan guyang. Kumaha? Sugan we atuh. Neangan selingan, sugan aya bisa diembat lah. Naon neker kieu mah lah. Pang disangka lain badog. Nya. Pak RT nu katinggalin. Naon? Galon. Galonna ting aya ting eueuh di dieu Pak RT. Ah, da di mah di mana aya balon atuh ah. Balon. Ih, galon. Mana galonna Pak RT? Bangun aman ieu. Oh, iya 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 tak aya helm mah geuningan. Sanes helm Pak RT galon. Hah? Galon. Oh, galon. Emang tuh, tinggi mana ya? Ya gue mah kabita ku helm ya. Batur. Hah? Helm batur. Oh, helm ya. Helm batur Pak RT. Oh, lain dagangannya. Amit ih. Dengan paku teh areueuh di mana semen areueuh. Atuh di material ieu mah sanes tempat paku. Oh. Asugan teh ieu paku. Mang, mang, punten mang, pangnaikeun mang. Pangnaikeun ke dieu mang. Nuhun ya mang ya. Aduh, tuh minuman, eta teh Pak RT. Tah, kita minuman belum lain paku. Ah. Minuman. Ayo tuh naon ti galon teh? Galonna gimana? Ya, saya da Pak RT galon oge ah kena terjadi we urang. Teh, ayo. Oh, loba sampo mah tuh. Ih, wah sampo di. Ah, bodoh teh ah. RT. RT. Balanya teu aya. Aduh, kemana ieu? Naon ari maneh teh? Balanya teu aya. Alhamdulillah. Aya anu mawa, geus anu ieu ojek. Aya anu mau, usaha anu mau, Pak RT. Alhamdulillah atuh mang mawakeun mah. Itu tuh, tuh, lupa tuh. Naon? Lupa. Is itu mah lain tukang itu tukang minum beri.